Ah, cai. Yo, Mama. Cai kuma. Yo, Cil. Aman Cil. Cil aman Cil. Aduh, guys. Si Isal kenapa si Isal, guys? Tahu kesalahan teknis Cil. Iya. Aduh, guys. Direcord guys, guys. Cil abu. Anak muda. Ayah naon minta tolong ka Mbah. Begini, Mbah. Abi tetep kayak tuh ka awewe, Mbah. Mata kedong kap tebi-tebi ka dia ge, Mbah, abi teh. Hayang payu ka awewe. Sudah Mbah duga. Bebengitan kieu mah pasti mintana jampe pelet. Masalah kecil ke Mbah mah soal jampe pelet ka awewe mah. Tapi tidak sekonyong-konyong ukur minta wungkul ngertos meren. Oh, mau terus eta mah ngartos itu abi ge abah dah abi ge terus persiapan abah. Cuma gocah. Tapi kena naon lah. Umbah ditulungan. Karunya jadinya mah. Nek payu kawe we kumaha atuh abah gabog. Da ieu mah atuh banget seuseuhan. Umbah ditulungan. Hadirkeun panangan. Oh, iya mah garis kieu mah syaratna teh. Yo, dangukeun syaratna. Mohon abah. Iya, syaratna didinya kudu neangan tai hayam anu kakaracut anu haneut keneh. Tah geus manggi tai hayam ku didinya omat lamot salila 17 kali lamotan. Ngartos? Siap, Bah, Pak Wi bari dijalankeun. Tah, lamun entos dilamotan 17 kali sok didinya milarian awewe anu dipi ka hayang, tos mapanggi jeung awen dipi ka hayang, tah dihareupeuna engke. Ah, di hareupeun awewe eta engke didinya bacakeun mantra. Siap, Bah. Mantrana dengekeun. Tuluy turutan. Jus kuceos blut blut singgaikeun eta awewe kai. Jus kuceos brut brut singdaikeun eta awewe ka aing. Turutan atuh ku ya. Jus kuceos brut brut singdaikeun eta awewe ka aing. Tah kitu salila 3 kali tuluy tiupkeun ka awewena. Siap Bah, kabeh bade dilaksanakeun Bah. Heeh. Entos aing mah. Ya tos atuh Bah nuhun nya Bah, abi bade pamitan Abah. Oh iya sami-sami. Assalamualaikum Abah. Waalaikumsalam. Dasar bukung goblok, anjir yang ngantai ayam segala, ayo kudu dilaksanakan ku ayam, ayam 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 awewe. Tah, gini iya ayam. Makanya ini cek dukunan aja kudu 17 kali lamotan. Aduh, ayam kuat itu ngelamot nak. Dukun goblok, aing ye na kumaha 17 kali makaning. Aduh, ye kumaha ye aing tuluykeun kitu. Tuluykeun aing teu da hayang payu ka awewe. Duh, kumaha ye aing nya. Guys, dengan yang awewe aing aya nama mah nyamal metung aing sing akan teh potok ah. Awewe aing, aing nek dicobaan ya mantan si Abah ya. Jus kocios put put sing deukeun si awewe aing. Jus kocios put put sing deukeun si awewe aing. Jus kocios put put sing deukeun si awewe aing. Wah. Neng, udah sekenalan, Neng. Ih, apaan atuh? Ay, kamu tuh siapa? Kau ge henteu. Kenalan atuh, Neng. Muti hayang deh, sudah jangan mandi lalaki teh. Karena lu pisang. Ih, bak, Neng. Goblok dukun teh aing geus ngakan teh potok kagak kena temempan ka awewe. Duh, ma
lumayan. Eh, aing menang duit. Bapak aing kasaningan aku jujung mere duit kain sinario mes sama. Hese di mata duit aku aing. Iya mah jujung. Nawaran ka aing mere duit ditabeakeun sepoyan teh ieu teh 50 teh. Ayan lah. Anjir. Naik ke mana? Eh jajan atuh salah aing mah. Kalau aing mah keloba duit dalam ta. Lah siapa pasti tebogaannya. Anjir teuing. Nah duit di mana ya tarik? Di bapak aing salah duit anak teh gerak. Aing tuh kurang karu kerjicing di imah dari bapak aksa ditah jajan gerak. Sinarion cah aing tadi nama minta duit kena muli. Hese pisan aing. Akhiran aing tadi kerjicing lalu juga. Ngupak aing 50 ribu cenang kop jajan tuh. Buru cenang aing agar ke warung. Wah buri. Kata mah gesti ada lain tira bukan kehen. Saya tuh curiga tau ujung-ujung dipapaksa jajan gitu. Hantu curiga kumaha gitu sah. Ah siah mah. Juk dia gerak. Inung mana kena rawan tadi jeng bapak mana? Bapak aing tadi. Oh, aingnya tisa. Inung aing tadi kamar kerja gue anti suki-suki mulai gian anca ingin anjikan wagahan ngepeloge. Mereka pewai. Bapak aing di tengah imah kerja lekan tipe. Aing juga di upa. Kerdahar aing di dapur. Inung mana kerja gue. Wah, si Ari. Juga ada dempo ke kamarnya karena lawan kayak dempo. Nah, aku naon gitu sah. Ji, gue dempo ji. Ke kamarnya toong. Lah, itulah yang ditoong ku aing. Nasi burik teli lah, ayo balik deh. Curiga, iya mah curiga benar tebakan aing, ayo. Gak semua salah. Ayo. Buku berbejarnya kasih isa. Gawat ya, ayo. Cah, yuk. Cah, ayo mungkin nanti aing dari kisah imah ya, kisah asuh. Kumaha. Dah kamar lagi parwek, bisa lempeng tekan dengan naon, tapi, aduh. Naon. Gak semua cah, induk aing kekelikan di kamar, cah, cing bapak aing. Kekelikan? Heeh. Kekelikan kumaha mana? Kekelikan saya isa ini menit tarik pisan saya sama dikarengi keluar ogenan. Dan jika anu dicekek gitu tak sa, jika anu nyeriin gitu tak, inu aing teh, aing masih nunggu kumaha, mau kumaha gitu, inu aing bapak aing, aduh aing ya. Rik, cek aing ogen awan. Pira aku mana ujuk-ujuk dititah jajan biasa nage saya minta duit. Aduh sa, tulungan sa atuh aing sa, aduh aing mas, mau kumaha gitu, inu aing bapak aing. Aduh aing ada, aing. Di kumaha wae gitu ya ta? Aing power, aduh. Ayo pur kuna naon kita ini aing. Kumana di toong? Hadi aji buku poe kamar teh lembang teh kadeuna naon. Oh, terus kumaha wae inung manehna? Heuh kitu wae sih anu dicekek teh aningan. Oh, siga nu kan nyanyerian. Heuh isa ye tulungan aing rasa aduh sakeudeung masalah. Aduh aing masalah. Ye heuh Sri, moal mah kuna naon ieu aman inung manehna. Aman, inung aing sin kuna naon sa. Moal geus teh kudu riuh. Yapnya. Teu nyangka bapa aing, gaya nung aing gitu, pekak kekelikan nung aing.